Eta tukang hasud mah moal ngeunah ningali batur senang, batur senang manehanana anu riweuh. Mangaruhan we ka batur supaya ngewa ka batur. Awas hati hati. Ieu teh panyakit kieu teh ece boro-boro di ece boro-boro di barudak terkadang di ajengan di kiai di ustad oge ieu cara teh sok eun kahartos. Kahartos ece sok daripada silih hasud mending silih babarengan bari hargaan silih babarengan bari hargaan insya insya Allah. Awas ieu hasud teh careuh-careuh ibadah.